Ya mau aing tuh bisa. Aing tuh bisa on bisa mah ayo ayo. Ya berarti bisa tinggal ngomong tetuk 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 capek. Grepak ceret. Ku sayap gitu mah teresep. Ya terus panjang gua. Komo aing kumaha? Da teu bisa. Kumaha? Kumaha teh bisa. Ari ngonten geura. Lu tinggal ngomong-ngomong we. Tapi mun jeung si mah kudu nu banyol sakali. Ngomong kumaha aing? Mun jeung si Beda mah. pasti ngomong keceplos-ceplos kelas pulung. Si kudu nu banyol sakali pan sok pak terus gitu. Ya pasti main ngomong sok culuhur ti handap. Dia ngaduk ge galecok. Tapi aing tuh bisa apaan? Kumaha tuh? Buat. Lah aing ngomong kumaha heula sok ajarkeun ngeunikeun ngomongna aing. Heuh, tapi arek mah 10%. Cek aing eta ieu. Dan ieu. Minusna pena eta lain ieu. Casana. Lah aing kudu dia. Hese, gila aing ah. Ngajak bener teh. Iya ayo. Waktu oke. Maksudnya bapak. Gua Naon atuh? ngonten. Tuh bisa. Heeh, eta. Ah, dunya atuh nyawa motor dia. Harus makan aja mau embung cenah. Ya aja bisa ku aing. Ya karena itu. Stop. Kau mencuri hatiku. Ya apa? Anjay.